Pak. Nggak sebalik deh, ayo si abona. Ya ayah, jalan bawa kereta, gagal. Gagal, naon jadi gagal, nah teteh ayam, ayam nalus. Nalus, atau ayam nama. Gitu. Ayam nama yang dicoba, ini ke sepengang. Tapi si abona buru-buru, cuma awak, kebun. Oh gitu. Kudu kadia deh, isukan. Oh iya lah, isukan. Oh kadia deh, weda merenang deket, hari ya di mana? Waduh, di Rancaekek di Bandung. Anis, Rancaekek paling tahun. Oh, gitu. Eta HD jang eta ayamna. Alhamdulillah HD. Rek dijual moal. Moal. HD ieu mah. Nu tadi kumaha eta? Naon jang nu tadi naon? Numpo di ditu. Ah, sieun. Naon saya kalupa teh. Oh, eta. Ah, nu kitu mah biasa eta rahasia. Alus teu. Lumayan eta mah tuh. Aduh, pan alus mah tadi oke okay, nooh. Ulah pamali nu kitu mah. Budak kene. Saeutik mah da mana naon atuh? Oh, ah ulah pokona mah jang nu kitu mah. Pamali, pamali, pamali geus. Heeh, tah kitu we nya. Oh, sorangan rek mulai ieu kadang sakeudak. Karakeun ieu rada musik rada bae. Oh, kitu kembae. Manehna mah. Ah, hega atuh nya. Kata si mana atuh ngomong-ngomong si mana? Tos dicai. Oh, cai. Cai. Tos eta biasa tos mani heh hega. Aduh, mana mangga tanggal rupa we ditanyakeun aduh sok ngerakeun. Depan deres. Aduh, begitu teh. Cik atuh. Mah, tinggi nomor baterai atau make kul. Ada tempat orang tua saya tadi. Wah, bu. Nanti yang lain teman-teman kesini. Nampak.
Ayah dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Tapi nggak semoga anak di situ. Gitu hebatnya, ayam mas mulang, abah. Oh ya, ting, bah. Orang mau lila-lila itu ya. Meskipun ada keperluan ya, itu gitu, buru-buru. Ya, aku lila-lila itu ya. Selamat malam. Terima kasih banyak, tuh. Mangga. Waalaikumsalam. Ayo, waalaikumsalam. Aduh, ya, tuh. Bikin hari kita kayak mau sulit gitu. Kamu itu orang seru, apa mau? Ganti nama. Gagal. Aduh, Neng Imah, Neng Imah. Iraha rek ngajarin ni kayung-yung eta seuri ki Jepang deh. Aduh, Neng Imah kararas ge sigana mah. Sigang ngagupayan. Ah, istirahat heula lah tos dicai ye. Neng Imah. Akang teh kayung-yung wae ku seurina. Aduh. Keringanan rek nggak jadi apa moal ya, mudah-mudahan kahayang mah. Ah, Neng Imah iya mah kudu disarekin sugane ka impi-impi ka bawa impi. Neng Imah, aduh. Neng Imah jiga sarekeun. Cir, urang balik lah, capek euy. Duh, aya tanggal jamu si aya mah ieu. Bener. Lah, Cir. Hayu. Jadi ini abut cewek teh. Oh ya. Atau dia udah mana satu? Abu dong. Aduh goblok. Woi. Capek tuh. Si Abon terjadi iya juga jadi mana itu ayahnya juga gitu kalau ayah itu kan sekalian daripada terjadi ke si Abon mendengar iya pakai hiburan kurang aja aku hiburan sekerennya sama ini itu harita sabaraha cek sabaraha kamar balik ah dah murah dah termahal cek tinggal itu jelema dua itu kena rawan tuh Si Mandama Metre yang nungguan orangnya duaan, dede.
mana mas? Itu saat ini cara orang di mana? Tuhnya sejangkar kehead mah beneran. Tadi udah dia mah itu mah busur. Tak takkan. Malam ini nak kau, paling asal tahun. Aduh, betul ni. Di sana kau balik itu ya mah si Alung pasti juga helmnya tuh deh. Balik ah. Panas sih mah, oi. Aduh, kumaha euy. Barang kabeuli ieu teh, tapi hayang beuli tak kurang kumaha. Daripada teu kabeuli, ah. Maknya kitu si bapak ge euy, arek nyarekan. Ah, moal bauna teh ah. Baiklah, yakin moal pasti ka anak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Iya ya. Ampun alila dia teh. Aduh. Aya anu dititah beli ku abah teh kan teh. Alhamdulillah ning tak aya keri. Aya. Pesanan abah teh. Bara aya nu mah kieu cek abah mah manguruskeun lah hayamnya tuh. Ngumarabankeun hayam abah, abah tetep mondi. Oh, heeh kana ya tuh bah. Orang abang ngalik orang paraban. Atur nuhun ya. Ya barang mah. Ya. Ya, Bang. Apa abang rekat bon dulu lah. Heeh. Ada di jalan ya. Oh. Ayam. Menang ayam di mana sih, Abah? Keke coba. Wah, ayam kampung sugan menang meuli. Anu tadi masih dijual kok. Di kebun teh kemana nih yang ngapain pemajikannya ya nah pemajikannya kontes jongjon eh nunggu geneng kebun eh nunggu jajapin kejo nyatu ya mau eh kum bisa ada jalung tuh. Alah, iya mah. Kemana si Alung, woy? Lung! Ayah ayamna pao ku aing. Mang pang teka deuleun. Ah, ieu mah geus moal jauh ieu mah. Eueuh nu wanian ka aing. Iwati si Ucuy-Ucuy na ieu mah. Moal jauh ieu mah moal salah si Mat Ucuy ngagubug ka hayam aing ieu mah. Ieu mah si Mat Ucuy moal salah dikadek ku aing disiksa sia. Nuhun, ini alus gitu. Woi, rezeki teh. Ini nomblok teuing. Woi, nah lumayan. Amat tunu ieu ya panon kita tadi ya. Jamu, heuh, papangih teh cenah jamu lah. Udah teh cenah bisa abu mah. Ieu heula sanggeudeun. Ye, aduh. Astagfirullahaladzim. Benang, saya. Aya
kabur toh, mah bener ya toh toh mah lah. Dulun, balik, mah bener. Penasaran ya, orang teang gitu ah, tinggalin lah kira. Beres kurang banyak, ayo. Mana si kucu ini ya, aku buka ayam aing deui. Buka kapok manusia teh. Ku aing disiksa ya nama. Cuy sia, ku aing ke mana gonggong teh. Kuring matanya masalah ayam naon ieu teh? Ayam aing eueuh deui. Geus moal jauh kumane ti heula oge. Alah keheula yeuh keheula. Di dinya tarik naon nuduh ka diri dieu bangsat. Heeh, dang semua jauh ti heula oge ka kapok-kapok sia mah. Sakitu ku sepuh mesti papatahan ku ka kapok sia mah. Eh, lamun di dinya nyeknya capun panasaran. Ulah di dieu tuh di dieu. Ayo sok, nang jaga aing. Sok, wani. Ayo sok. Ayo, ini. Ayo.